Lamun keluar nitip seblaknya sing lada make tulang. Omat jeung basreng 5 ribuan. Diantos jeung teh pucukna hiji nu tiis. Awas mun hilap. Ya. Ya. Naon? Ieu ini kajual HP ya. Jual HP. Heeh, HP halus, Cek. HP Cina lain. Eh, nya lain atuh, Cek. Kenapa HP Cina? HP naon sih? Ieu merek Mito. Mito. Heeh, Mito. Oh, Mito teh Cina goblok eta teh. Lain, Cek, lain ini mah Mito. Ih, sia mah teu hidang ka Mito teh HP Cina eta teh. Teh. Lain. Ah, teu hidang sia mah. Ah. Boga cangcut dua. Nu hiji pamere Miyabi, nu hiji pamere Angelina Jolie. Rek diseuseuh teh nyaah ah. Bisi rendana rusak, makanya aralus keneh rendana. Ye, gogong. Keur peuting aing ngimpi dicium saharukan. Rek manggih naon nya? Apa kasamaran jigana meureun saharukan disangka aing si Kajol meureun. Geus 2 poe ieu teh lah, parait wae sungut. Hese barang hakan, kuat geus teu asup nyiru-nyiru acan pan. Ah, dahar ge tara loba paling seep ge sagede buntut kendi ge enggeus weh. Ah.